Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ayo pertanyaan nuku maha nudi sebut matobi'i matobi'i bismillahirrahmanirrahim ari matobi'i eta teh kata lain tina mad asli saya kali dei ari matobi'i teh kata lain tina mad asli dengan pedah, ia matobi i teh te bisa 100% akur jeng mad asli dina keseluruhan anak. Maksudnya kia, tiap-tiap matobi i eta bisa disebut mad asli. Dengan pedah, te setiap mad asli eta bisa disebut mad tobii jadi Ari teh ngaran K2 Tina Mad Asli Kita ya, kali teh ngaran K2 Tina Mad Asli Namun sabab nak pangna disebut ngaran K2 Sabab dina kenyataan anak Mad Asli jeng Mad teh Eta-eta kene Ngan pedah ari mad lewi khusus sedangkan mad asli mah masih umum sabab ayat mad anu lain mad tobi tapi disebut na mad asli jadi sekali dahi bahwa mad tobi teh kata lain tina mad asli atau cabang namun ya, disebut kata lain bisi merekesan bi mad asli teh sarwa maksud na pangan disebut kata lain teh ayaah titik sama na antara madtobii mad asli Aunaang tinggal hela bahwa mad asli tehnya etak mad anu jadi madna teh kuza tiahna huruf mad bari temika butuh karena sabab nusejen sakku mahanges kamafung bahwa huruf mad teh kabeh na aya sa baraha ayaatilu biji Aif sababada Jabar atau Sababada Fatah dua ia sabah da kasro tang tununa ia nanu disukunkan nomorkatilu Wow anu disukunken tu mibaabada baris doma maka dimana-mana ayaah kalimah atau walafat wala anu anudinaalafatte ayah Alif barisa Meehna dipatahkan seperti lapadkola dan Attawa ayah iya sukun bari sama mehna dikasroken hurufna seperti lapan kilola atautawa ayah wow anu disuukuken bari huruf sama Mena di harkaatan tomah sepertiken lava dia ku bari kaharepna sabah dah huruf Mana teh e huruf Hamzah atautawa e sukun maka nuki itu di ngaranan Maas li kaide Kola kaharupna ayah sukun awa Ayah hamzah awa Yakulu kaharupna ayah sukun awa Ayah hamzah awa Kila kaharupna awa sukun awa Eh ayah sukun awa Ayah hamzah awa sabada huruf madna Tiluana nagi awa Maka nukitu ngarana mad asli Sabab ari ngaran mad asli teh Aladhi Al la kofu ala sababin min hamzin aw sukunin Ma anu etak man teh temika butuh karena ayana Hamzah jeng sukun teges nah saabadah huruf Mana huruf Hamzah je sukun seperti lapatkola yakuru kila kata waktungan peda iamad asli teh di sisi lain sok disebut magtobi sok disebut Matobi i. Jadi Matobi itu contohnya kola yakulu kila atau nu hi ha. Anu ngis masurna. surma. Nah, non sabab nadi sebut Pan Matobi tobi'i itu mad asli keneh atau sebut we mad asli ulah Matobi tobi'i. Kunaon pang nadi sebut mad mad asli disebut matobi'i tobi'i. Sana mad asli telain lain matobi wungkul. Sabab pangna disebut matobii te anshohi batobiati salimatilayanyan kusuhu an hadihi wala zido Alaihipangna disebut matobii sabab i mateh ngabogaan watek anu salamet ngabogaan tabiat anu salamet salatina naon tarik itu kadang masuksuk cilaka ososo oke okay? ayaah kecelakaan-kecelakaan Dinak matah di namamadhobi Imah ngabogaan watak anu salat naon maksud na watak anu salamet tehlayan kusuanhaihiwala zidu Alaihi Imatbi teh tebisakan dikurangan jeng te bisa ditambahan dina ukuran manjang ke nanak Sekali dayi, bahwa ia matobi teh pangna disebut matobi teh sabab ngabogaan watak anu salamat Maksud watak anu salamet teh dina masalah panjang Nah te bisa ditambahan jeng te bisa dikurangan. Te bisa ditambahan, te bisa diku, Y yeah, no dimaksudku salamet salametnawan bisa ditambahan jeng bisa dikurangan diambaan jeng dikurangan Tina nawan diambahan jeng dikurangan Tina manjang ke nana saya sekali De diambaan jeng dikurangan Tina manjang ke nana A itu saku maha manjang kenana tobi tehken salametwahad duhu midau Alifin Arif panjang keana tehnya eta dua harkat jadipangna disebut matobi tehmad anu panjangnak salametnte bisa dikurangan jengte bisa dilewihan panjang teh dua harka Sakali Dehimad anu ngabogaan watak anu salamet tegesnak panjangnak te bisa ditambahan jeng te bisa dikurangan tina ukuran dua harkat berarti te bisa ditambahan te bisa jadi dua harkat setengah tilu harkat opat harkat lima harkat kenep harkat te bisa sabab kudu sabar harkat dua harkat dak madobi imah ngabogaan watak anu salamat layan layazidu alaihi te bisa ditambah bahan tina ukuran dua harkat. Layan kusuan hadihi te bisa dikurangan tina dua harkat. Tadi ditambahan ge ulahnya, ditambahan ulah, Akhirnya dikurangan og ulah, dikurangan kumaha, dikurangan tina ukuran dua harkat. Gambaran kumaha, gambaran diucap kenana ke nana teh atau wa dipanjang ke nana teh Ngan saharkat satengah Dipanjang ke nana ngan saharkat satengah Atau saharkat eta teh anger Ulah Dan ngabogaan watak anu Salamat Layan kusu an hadihi te bisa dikurangan Tina batasanana nana Walaya alaihi te bisa ditambahan Tina batasan B lamuntea mah aya kori atawa anu maca Alqurannguangan atawa nambahankana ukuran dua harkat ayaah hiji kori norek coba-coba ah orangmahrek dikurangan tina dua harkaterek saharkat satengah macam matobi inte. Attawa kumaha, Ah, orang marrek dilewihan macamtobi itu jadi sabar harkat jadi dua harkat satengah atau watilu harkat dan ngenahun dinya ngasupken gerelek contohnatah Kiki tuante hukumna Harmunsaran haram cek haram cek sa sakumahan katerangan anu ayadina kitab Nihatul qulil mufid bahwa anu nambahan atau wangurangan. karena ukuran magtobii anungis bogawatek anu, anu salat eta teh Haromun saranku lantaran harammun saranku lantaran haram hukumnak nambahan atau wangrangan matobii maka kekenaanku hukum hukum nawan hukum haram anu naon hukum haram teh mayyu sabu alatarkihiwala youkobu ala Fak lihi atau wafi Lihi anu diganjarku ditinggal ke nana disiksa lamun dipigawenna jadi lamun temamah Wani nambahan atau wangurangan karena ukuran matobii maka eta teh haram hukumna ceksara lantaran haram maka lamun temamah dipigawa orangrang bakal disiksa dengan lamun ditinggal kena ditinggalkan teku kumaha. tadi te tambahan tadi kurangan tina sabar hati tina dua harga maka orang diganjar pertanyaan satu luna ari dua harkat dua harga teh seperti genku kumaha. nah dua harga teh dua kali usikan terus usikna gancang atau laun atau dua harga teh dua detik atau dua harga teh dua ketuk atau dua harga teh dua tenggelan atau dua naon dua harka teh dah essek gitu nggak jadi kedua harkat tehtah jangan pembahasan dua harkat kewan e, bikin dari videona khusus ngaran dua harkat A nah, nama cekap saya gitu bahwa arearan madtobi teh teges nah kunaon Ma asli disebut matobii sababmad ngabogaan watak anu salamet genak bisa ditambahan jente bisa dikurangan panjang natina ukuran dua harkat sehingga lamun temamah aya nu ngaluwihan atau wangurangantina dua harkat hukum na haram kulantanaan haram diganjar lamunted dilakonan disiksa lamun dilakonan terus Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh